Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Inna allaha yusallu ala nabiyya. Allahumma salli wa nuril absolutin. Amma ba'du. Pertarosan. Kenapa wa ngayakeun ieu riadoh? Saking sesahna ngahamba ka Allah, tah kitu. Numawi Bapak ngayakun riado latihan rasa dengan contoh ayuna urang sarerea cek sareat mah pas dina jalur kanan dina mutmainah ayuna teh sarerea ogenya sengaja opna didinya ayo sepuh nonoman pria wanita sama halnya demikian. Pertanyaan anak sabara persen dina sholat imut maina sabara persen dina ibadah mahdoh sabara persen dirasa dina pirang-pirang ibadah loer mahdohna langkah-langkah kieunya. Inilah dasar tujuanana sepuh pihadal mahad ngayakun ieu ajaran ajaran alat pemernah rasa. Memang seseurna tecukup kulupi naungkul ku keras naudzubillah mungkalaman deui ku keras koharna Allah jeung syariatna datang wesuluk bidayah tah eta Allah lebih mungkas orang deui. Abdi dianggo anak percobaan kupun bapak panggedekna ngahaja teu dibikeun didikan sasaha hatta sakola dasar gentong tuh dipake anak percobaan bongan batur kabeh pejuang Islam nyarebutkeunana tinggalin zaman zaman ayeuna teu kuliah mah. Jawab bapakku kenyataan panggedena anak lah anak lalaki pun Abdul Fatah anak awewe denung nah aja bagi anak percobaan agening gali bedeng batu tah iu hiji torekoh apa eta dua secara am dina memperjuangkeun dia nasrul ilmi Gusti abdi dina pirang-pirang ngalak sangempun bapak dina pirang-pirang ngalaksanakeun riadoh bidayah dari beberapa murabinya apa apa mah suluk bidayah lah dan terakhirna aya suluk bidayah nu luar biasa nya anu mana anu ngajarkeun sahadataen terbagi dua
saurat apa lain guru ada aja kelebihannya tah apa dina menerima ini sahadatain terbagi dua teh dipoloncok ditaranyangan karo kaos sans lancingan sapinah putih tengah butis ngaijajahkeun anak eta sahadatain terbagi dua teh tah jadi muda yang dari Sunda dari wong Jawa ya ke tengah panggil pas jam 12 malam menuju bulan purnama ku wong Jawi ya. Aduh jam indah sekali ya ningal bulan purnama baranang bentang tak pedi dinya dipoloncok kawas anu bade umroh kos angin ihrom kain putih di samping gen hiji ditumpuk diharudumkan hiji jam 12 malam tah didinya pun bapak nampi na ajaran sahadatain terbagi dua teh dan nyalaur ke nana para ulama om Jawa ahli suluk mah kakara jarago ngomong dengan orang Jawa Barat karosong ah nyayuh cek apa nah tak didinya prinsipna ngaijajahkeun nerangkeun murabi apa eta sahadatain terbagi dua ada munjin ada syar'an dengan arti sahadatain munjin beh dieuna mentepati amanat Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikrar bilisan tasdik bil qalbi yuk ka urang sarerea neng-neng cep-cep sabara persen dang nyai haranyeun sabara persen urang ucap lampah dina munjin mana singkatna anu kataekan eta sahadatain munjin ujang nyai moal aya ucap lampah dina kahayang tetap ijtihad heula da ashadu marifatea naon ye hukumna ngomong naon ye hukumna lampah tah eta tak memawi kitu punten ka para sepuh ka para kiai ka barudak jang tarap ibtida mah hiji sambat heula tiap bada subuh atau bada qobla adzan subuh raditu billahi rabb Nabi Islami dina Nabi ya wa Rasulullah mobil Qur'ani imama hese berpedoman kena Qur'an teh hese kabeh mukminin mukminat ikhwan ah hese hese kabeh tah pun bapak ku salah satu murabina teh ditancepkeun eta bade ngajajahkeun sahadatain munjin teh hiji Syekh Jalal Sayuti nang gerenggeng alhamdulillah pun Abdul Fatah atau sejarah dan sekawan kawan tah didinya pun bapak Kebumen dicana kaluar sakuma tadi ningal bulan purnama cetek kaindahan kawasan
satungtung jarum nahi surga merenang kawasaan tah di dunia. Nah, sabara persen kasep ashadu urang geus dajar punten namean teh dajar sahadaten mun jeung mah naon atuh anu saur pangersa sisaran we loba nama mana sisaran kertek tok kertek jig kawas ka masjid nu sahadaten saran mah kaki yang kiri dulu kadang-kadang bari goplah tahu asup be cadu anu sumerep mah ujang nyai sahadaten munjina moal kitu abdolu na di dia dua hiji dina ieu pangaosan dua ae di mana baitullah khusus alat nang ginaskeun ketakwaan ae masjid mah di Rasulna oge tah anu tos stabil sahadatain munjina pasti ke keluar di masjid deh pakai kaki yang kiri dulu bari anger ngadua karasep garelis Allahumma tahli abwaba bipadlika ya arhamarrahimin tah itu ye ajaran ayeuna ka ujang nyai cecep ulah gagabah diajar apik dileletik insyaallah beki kolot beki alus diajar gagabah diajar na gagabah beki nurus tunyum beki cemul na teh gitu lah sanggem pun bapak kiamat paingan para mama-mama anom sepuh apa maak kesanggup hirup te ngabogaan murobi mursid waro tegas nah itu cukup mursid dua macam nih mursid waro dan tegasnya mana pang tegasna apa di dina teh saumur genemean kayu lemur teh itulah warusa durung winurungna waspada waspada ning tinggalna agan anu ngamukinkeun menetapkan pangersa apa di dieu teh agan kulantaran ceuk adat mah pimohaleun ceuk sarerea oge ceuk sakur tatangga nu apaleun ceuk rerencangan apa yang sebayanya ceuk babarayaanna kitu deui ah teu lalangkung ngan abdi mah moal we mios di dieu sieun kunu nitah sieun kunu menetapkan apa di dieu heueuh jang boro-boro gaduh rorompok baraya ge teu aya kenalayan kenalan juga belum ada waktu itu bulan Agustus 1967 pemedalan mal poho pemedalan jerut ke kancah masyarakat nah. Tas di mana uwa suluk bidayah minjabal kuswatu murobinya murobi apa yang disebutkan tilu hiji awal dan akhirnya Syekhul Masayih nalah Syekh Jalal Sayuti nanggerenggeng Kebumen eta pertama na eta sakitu wong Jawa kumaha nu datang ngawulang na teh lai maki suna kusangir suna ngajar na teh tata cara ngajarna riadohna pas jam 12 malam tuh bawa kade disikir sare geingken budak pangletikna nutisuna canak kadenya tuh nyajang aduh bulan purnama mani indah mani waas baranang bentang hah
dibandingkan jeng sawarga mah satatal jarum nage moal. Angar sarebu kieun indah waasna tah kitu. Tak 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 suluk didinya paduduaan beliau. Bari apana dipoloncok di udar sadaya angwanana di parinan sinjang bodas kaos oblong kuitu kolor nengah bitis bodas itu ang budugul nah itu suluk pun bapak bas dilebetkeun kana pagub di suluk bidayah narang pakuburan paranti riadoh bidayah sup dilebetkeun ka dina Allah Robi eta saur apa leuhungna Allah nenangkeun ka apa teu keung teu sieun teu gentar tenang we da dinas sejangaosna kawas urang santri wal santria anu sok nunutan mah anu malaweung dinas mah sanajan ngaji neuh ka sapeupeuting cadu nunutan eta contona uage kitu kudinas padahal pitunuhin tunuh nyaku siloka muihan apa terus yelahirna kalimah tohibah titilu murobi apa pertama Syekh Jalal Sayuti arek dicontokin dua ije ijajah dina lamau juda ilaloh leut aleutan ngaleut teu balik deui leut aleutan ngaleut teu balik deui muih terus salagi can diresapi ku apa dijiwakan terus kitu oh keur ngajar aing-aing teh nya ngaleut diri bareto budak leutik ayeuna budak dewasa waktu tadi tiberang pasal sore ayeuna tengah peuting boro-boro ka mundur eureun ge henteu tah di eta ajaran kalimah thayyibah dua jajah pertama sahadaten munjin teh tidinya Syekh Jalal Sayuti geus ajarah eta sekawan-kawan bareto mudah-mudahan teu bisa jarah deui hiji tidinya dua tidinya teh leut aleutan nu ngaleut teu balik deui salagi can diresapi ku apa ngaleut diri bareto budak leutik ayeuna budak dewasa pas apa calek kadinya usia mulai balik 15 tahun ngalaka 16 tahun nah gitu apa ngalut waktu nya tadi pas sore ayun tengah peting diri bareto budak letik ayuna jelema dewasa tos ini ketah enjing nadei eleng euy eleng mabok teuweul meunang cipung eleng euy eleng mabok teuweul meunang cipung heuh teuweul sagede reungit satungtung curug ge bubuk tah ngajajahkeun la ilaha illallah la maksuda illallah wa kahayang palintar kabeh jara di kiai pria wanita anak ustad ustadah syaihun masyaih kayang naudubillah ainu gagal tetap tujuan mah ila mardo tila si kabayan mana si kabayan nyontokinan apa eleng mabok teuweul meunang cipeung jang keur naon nyi ibu bapa keur naon kasab keur kasab ajang bekal
bekel kasab deui daor jeung tasalsul tah si goplah lain urang mah kahayang sarerea dina icalan dina ngawulang kabeh jaradi ulama kabeh jaradi ahli pewaris nabi pria wanita sama halnya jeung kabeh maranfaat ah gagal sawareh tetap tujuan mah hayang anger ila mardotila dari mulai para murobi nah murobi pria murobi wanita komo nu jadi budakna awas dua pelajaran ari di pasantren mah beda jeung sakola hiji pelajaran mental ngarah gede kementalanana dua ilmu tah pun betul-betul al-ujroh bikadil masakoh kieuna pun bapak teh khawar pirang-pirang khawarikna bapak ibu teu mengurangi kulak rahmati Allah semenjak ayah beliau benar kasaksi kusara ia khawarik sahur apa asalkan kita kalian pejuang Islam jalur apapun jua kaeta kahayang berkah rame enak mahat tujuan mah mutlak ila mardotillah gagal naudzubillah naudzubillah hapa geuning naudzubillah mun pare eueuh usia naudzubillah kartos ibu bapak kapan pada umumna mah nya pak nya bu syarat ayana pendiri awalan wa aa jelut ke kancah masyarakat mal pokok wabedalan lahir ke tengah-tengah masyarakat campur aduk bulan Juli tahun 1962 tah jelut ke kancah masyarakat umum aa dibawa dina pang ujrahan pun bapak ujrah bidayah itu tah di bawa benar-benar keterapannya sanajan ana belegung bari nurus tunjung kararasa lah jadi putra Syaikhul Masayih mah nu mulia sepuh nu ngehed anakna sipatah buktina tah darungakeun kuriadoh ayeuna singeureuyeuh pun Abdul Fatah minimal bisa membaca torekoh apa kadituna sintiasa nurutan etak torekoh torekoh lah yang menelorkan khawarij torekoh tidak disamakan oleh Allah beres waliku liwahidihim tarikun mentum ya tarupayaku numin dawasila jalan dehus kalau loba kabina bina pek nyokot hiji siapa tah sing nembi ka usul kanu maha agung mediana nembi ka ma'rifat nahla esek hesek tah gitu ajaran sepuh urang sadaya nate nah naon diayakeun kikieuan secara singkat naon dah nyai ngawedelan sahadataen kita kalian ujang nyai dari mulai pun Abdul Fatah sepuh sareng sadayana ngarah stabil sahadatain orang sadayana teh dina munjin tah eta lakeun riadoh mana si munjin mana si saran mana bapak ibu munjin mana si saran
ah eta apal sepuh mah sadayana oge sisaraan mah kerteg pok kerteg jing sisaraan sakuma tadi cadu si munjin mah naon ye hukumna pun Abdul Fatah nyanggem naon ye hukumna para ibu bapak dinas ngabandungan anak res kikian urang sarea anu nyanggemna anu mengikutina dasar Dewi Darmo perintah Gusti nu maha sayang kepada kita kalian atuh kia kalakuan teh nu nyanggem jeng nu ngabandungan anak dasar Dewi Darmo istilah apa dasar ngalaksanakeun perintah Gusti seja ibadah ku kieuna neng encep ngabarandungan terus malaweung jatuh dina sirat titip jang nyai diajar api keur leutik leuwih alus beuki kolot gagabah ti leutik leuwih nurus dunyung beuki kolotna salah sahiji guru suluk apa yang sesuatu gitu tah iya naon pun bapak ngayakin yeriado saminggu dua kali teh wengi kemis wengi jumat mageuhan sahadatayan anutos ayak munjina sina stabil dina munjin komo seueur keneh anu acan kataekan sina sama halnya pas sahadatayan munjina mentepati amanat Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikrar bil lisan tasdik bil qalbi ashadu nyaksikin kawan makrifat jeung tasdik ya abdi nyanggem dasar ngalaksanakeun perintah Gusti seja ibadah kamantenna disingkatkeun ku apa dasar Dewi Darmo ah apa mana dasar ahli bicara ahli sagala apa mah naon urang kikian neng encep mengikutina dasar perintah Gusti seja ibadah kanu nugas urang dinas mengikuti nah titip ayeuna sakali deui tadi cepun kang encep neng pas dina mutmainah kuriadoh ayeuna duakeun khususna pun Abdul Fatah sepuh-sepuh sina seseueurna dina mutmainah nikmat mun datang ajal pek lamun keur aya di tengah di dieu ye campur di tengah mah malaikat rahmat jeung setan belis jalur tengah komo di jalur kiri mah di balan togut belis hungkul lolowana paingan ua masihan istighfar goplahna jajah kana acan bismillahirrahmanirrahim robbi ini gharikun pibahril goplati wanisian pangkidni nah nyangakeun ajadukum oh. Tahriyadoh ayeuna singkatna kasepuh abdi masihan istighfar goplah mana si goplah kek kaluar ti masjid nganggo sok nganggo sampean tengen heula kalebet tadi kadang-kadang anu make ceker kiri dulu si goplah eta teh tah dua goplah na eta sakali deui dua goplah robbi ini gharikun tibahril goplati wanisian pangkit nih nggak nyangatin pameta kek keluar di masjid umumna tina palagan suci tina keur ngaos
keluar dina eta majelis taklim sampean ki waheula bari anger ngadoa Allahumma tahli abwaba bipadlika ya arhamar rahimin. Eta hiji dina pangaosan komo dina riadohan. Dua, dina palagan suci khususna umumna seluruh ma'had khususna masjid dati Allah nage ti Rasul nage khusus alat nangginaskin ketakwaannya deres para jengan tahriyadoh ayuna nyaeta ayu sarerea kurang berlatih dina maguhan amanat Kangjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaduh sahadat ente stabil dina munjin ikrar bilisan tasdik bil kolbi eta matulibna para sepuh keun kobul nama maduminalaka lain pikiranen cepun bapak teh mah matulibna nu kudu dipikiran mah madumina mah lain pikiranen mana contohna pangna kitu apa amanatna da kasawarga ge biaunillah bipadlillah kitu tah geus ngaos kolot eta ngaos sepuh mudah-mudahan urang sarerea komo santri wal santriah mempeng barudak keneh diajar apik keleletik terus sakumaha tadi apik dina ibadah pokok ibadah mahdoh apik ararapik dina ibadah ghoir mahdoh turutan santri baheula nu baheula mah tanyakeun ka ulama-ulama tuh nu kusimah santren baheula saropan kana kitab saropan mawa saropan nyimpen dan nama garagabah mawa garagabah neneun ngerti titip karuh-karuh tafsir dak ditinihan ku hadis karuh-karuh hadis dak ditinihan ku sapinah teu sopan eta leres neneun kadua na maca aduh jadi nonok mah neng cep pas kawas maca Quran pas sehat kelimat demi huruf naeta kitab teh urang apal dalilna mah lain mahrad pan lain mananya arapal ngan urang mah garagabah we kawasalin maca kalam agung agung naeta sapinah agung naeta jurmiah kakara cag kana ngaji geus terhormat santri siahwal santriah wajib nganapakahna orang tua doraka ngalaleukeun anak nganapakahna bener maot sahid dah mulia simpal tadi nyanggong jadi anggap dannya si patahna wadilinananya jang apunten kedip suluk yang tak tadi ngelawan kata si patah cek si patah anu malawul ngagugur setan dah setan mah diberesen seutik bodam manenam urang kucuruk setan mah nangkep setan tawa tekna urang mah sap kecap setan mah sarebu kecap urang mere jalan ka setan sacuruk bres na setan mah Allah robe ibarat darah cohek saeutik kulit geus gampang mah tah setan ieu paingan diayakeun ajaran pemernah rasa dipun bapak saking sesahna nguasai rasa yang sebenarnya naon kadituna natijahna ka para mahadul ali anu taladek barilu
anu geus palinter para mahadul adi para pengabdian kudu leuwih pangharepna nu baheula mah euy personil teh diharep baheula mah dijieu dariukna lain mah nempo bolohona anak uwa nya euy mun uwa kara diharareup baru si kopi santri ayeuna ulah nempo bolohona si patah ulah nempo gagabahna teu sopanna si patah ulah nempo hiji balohona dua kedul ibadahna titip jangan pura-pura tidak tahu adab-adaban barisan abdolu ada dua diri parasahi murabi nabi ilahi pejuang Islam ama baheula panjenengan diri parasahi amri nabi ilahi kalau kuatkeun kana barisan eta sing kuat sing stabil arti salamatan pidini teh tah eta diantarana karasep karilis anger takzim tapwidna kapara sahibuna kapara murabi titip lain jang sabot keur di pondok unggul pria wanita sama halnya demikian dengan micontoh yuk muntu arapal ajikeun ka apatah tah salah satuna kejayaan wateh pol takzim tapwidna sanaos didieu tos maha besar maha barokah anger apa mah disaur guru nama porosot segala kagayaan kehormatan anak ah ngango acuk biasa we saung sinyang dodot diudang kampret balacu dan baheula mah nyaho adab-adaban teu meunang nyaruan pakaian para murobi komo ngaluhuran nyaruan nyetara uah mah baheula saehuna senal kulit senal jepit saehuna atlas apa mah sarung tinung ceherang awi pari kampret ge balacu apa mah tah kitu torekoh lah yang menelorkan hawarik pada umumnya si ahli suluk puncakna we torekoh menelorkan hawarik teh taholi tahali idina bingin pisahnya jang latina iya apa mah yuk sarerea anu tosae teraskin anu acan hiji ulah nyaruaan sora diajar ka bapak guru sorogan masing-masing ucap neng KRC dan sebangsanya sabarisan diri para murabi nabi ilahi pejuang Islam baheula periode nabi diri para ulil amri nabi ilahi ah wa mah ah boga dua barisan jeung eta geus ulah muntah endong kalian anger disiplin nepi ka geus jadi syekhul masayih masing-masing engke ngahisi di alam barzahna cep anu bin anu neng anu binti anu seorang mujahidah seorang muhajiro seorang muhibin ngahisi natarang encep neng-neng sadayana kumaha ayeuna na disiplinna garilis karasep tah ieu teh nyeun kakasepan parat nepi ka herat titip titip diajar tileuleutik tong boga gampang aya kahayang prak naon ieu hukumna sae bade nyeuseuh tapi anger mun kasepuh di imah ka Ibu Rama ijina lamun di dia ka Pak RC Ibu RC adab-adaban komo urusan am ka rois koordinator ka rois am ka murobi jadi sajalur alam periode nabi alam joang mah barisan kesatu ieu anger diri para murobi nabi ilahi periode nabi alam joang diri para ulil amri nabi ilahi tah doakeun apa
AA Demumu Desari tong lepas dina barisan eta diri para murabi Nabila diri para ulil amri Nabila alat pemernah rasa dua barisan sing parat nepita aranyeun baroga lembaga maha barokah dan besar riadoh ayeuna single deh cita-cita hayang pol dina pirang-pirang ilmu jeung kejiwaanna nu cerdas nu belet da contohna ge teu sakur-sakur nu belet teu payu teu gede komara teu sakur-sakur nu cerdas gede komara kabeh kumaha tapwidna euy nu bukti mah awewe lalaki rukun jadi santri sing parat nepi ka jaradi pejuang Islam dimanapun jua berada takzim tapwid satya tah diantara nariadoh ayeuna mudah-mudahan awit pun engkang jeung intum kalian magehan rukun jadi santri sing parat nepi ka dimukimkeunana li kodo il hajat al-fatihah.